Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih oleh-oleh di Kang Eko pemirsa. Coet Asli. batu sanes emen sanes Kita ngobrol nih, saya ngalap ilmu ayeuna mah alhamdulillah Kang Eko sudah lihai, sudah pintar. Diajar kayaknya kita. Bagi mereka yang perlu bantuan Kang Eko aya domba batuk gering bisa ka dieu lah. Anu terdekat mah di sekitar Padalarang. Sami-sami diajar. Sami diajar. Tiris samirsa tuh. Domana masih di ditu. Beres nganterkeun, Kang. Ya, kumaha damang ieu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Udah ngorotan. Nah, make hoyong nambihan bibit heula, kadinya we heula. Ya nambihan populasi sih, nambihan populasi janten ayeuna katambihan deui nya. Syukur-syukur atuh anak-anak nambihan deui gitu ya lah. Amin. Ieu mah nambah aset pemirsa. Mohon nambah aset. Nah, teu kapok nyobaan mah jiga batur rek nyobaan ka batur gitu. Lieur. Oh, lieur. Lieur, tapi cobian gadinya. Udah we sidik-sidik di saung tani, da mau ngajurumuskeun henteu. Pajarkeun teh era cenah pamirsa tapi kali hai nyuntik naon teh. Ieu carios nama abdi teh cenah ti apal ti teu apal pisan doma gitu nya. Nya teh awal. Dugi ka apal doma sae nu kumaha doma awan nu kumaha tapi ka tiasa praktek ngobatan mulunganan ti saung tani cenah gitu. Makanya namanya nyari aya rezeki rada gede rek meuli ka batur cenah. Wirang atuh. Perasaan. Tah gitu. Lain peda payunan lain ya mah. Da karaos oke mangga lah. Nih kita ngobrol masalah cara mengobati domba batuk kronis. Kang. Kumaha carana? Kronisna kan kedah terang heula umpami bahasa dokter hewan mah cenah diagnosana cenah gitunya. Diagnosa teh dalam artian ieu teh tos lami atau napi nembean si dombana teh gitu upami langkung ti 2 sasi 3 sasi atau napi hampir 1 tahun kadang sok aya domba gitu teh. Wah itu tos kronis parah pisan gitu. Jadi lamun sekitar 6 bulan ke atas 1 tahun kronis pisan. Kronis di 2 bulan 3 sasi 2 bulan 3 bulan oge tos parah. Kategori kronis. Eta sering per harina atau kumaha kronis teh? Di diagnosa kitu teh. Biasana di malam aya dahakan batukna teh. Itu udah parah komo nu kering anu sering pisan mah tah. Cuman bade kering bade berdahak ya sama-sama we sih gitu. Tah eta tina eta teh kana irung kan ari ciri domba sehat mah irungna baseuh. Ya. Tina batuk kumaha aya pangaruh tuh? Tino batuk kadang-kadang aya nu baseuh nu bari lehoan. Nah, kadang eta mah naon tah? Flu ongkoh. Ya. Lamun teu lehoan. Nah, upami teu lehoan biasa nama tino nanda tino batukna garing. Misalnya sebenarnya aya dahakan jadi batukna teh modal aki-aki batuk ayo kong gitu. Gitu. Ngekehnya. Gitu tah. Pengalaman kumaha Kang Eko ayeuna salami pernah aya domba batuk? Aya, makanya diajar oge gitu kan, diajar kanu nyuntik teh nyaeta sih. Daripada kuno sanes kan gitunya. Ya kita makan bari diajar, bari terang nyaliranya. Alhamdulillah itu begang-begang oge nya. Aing ngaran bikang atuh aing moto teuing bada bajir tos saya wios lah. Bikang yang penting bikang henteu montok ge yang penting anakan lah gitu. Kumaha cara ngobatanna jeung obatna naon wae itu. Pamirsa ada mantri hewan ayeuna. Wah, untuk eta. Ada naon hewan sendiri. Mana obatan batuk kronis teh. Deksa kanggo peradangan. Deksa kanggo naon ieu? Peradangan khusus hewan. Hewan besar, vitamina, hewan kecil. Iya multivit ya, produksi Mayer. Nah, iya indikasinya ada di sini pemirsa bisa dibaca. Nah 2 ya obatna teh. Upami tos parah pisan nganggena ieu penstrap. Spektrum luas. Upami tos kronis pisan. Sabaraha kali ieu teh? Itu teh sakedah nama sehari 2 kali. Sehari 2 kali. Pagi sore selama 3 hari berturut-turut. 3 hari berturut-turut. Sehari 2 kali. Sehari 2 kali. Iya wungkul.
sarang eta tilu. Jadi 3 Saranana Dexa, radang ya, penstrap, antibiotik spektrum luas, multivitamin. kanggo supportna. Nyuntikeuna di mana ieu nu tilu? Nyuntikeunna di paha we lah. Lamun paha kenca terus disuntik bisa di paha kenca deui. Tiasa asal titiknya beda. Titik lokasina. Titik lokasina tong di satu titik. Tong di satu titik. Jadi iya disakalikeun. Ya, hiji-hiji. Pagi misalkan sehari 2 kali. Pagi tiluanana. Dosisna umumna kok sabaraha? 1 mili teh kanggo 10 kilo berat badan. Sama berarti Sama. tepati beda eta nama dosisna mah. Jadi Sami wae. mah kira-kira 30 kilo 3 mili Jadi gitu. 3 mili gitu. Nah, selain anu 3 ieu naon deui anu pernah dianggo? Dia mah ada tulisan unggul alkohol mah dalam barang obat cacing. Obat cacing jero nama. Iya teh lamun eta mah kalengkong guan, Isina ranginang. isina ranginang. Ngepros Iya pokoknya. mah pemirsa ini mah dicoret ini alkohol jero nama obat cacing. Albendazole oge Timayar oge sami. Timayar. Kumaha aplikasina? Aplikasi teh suntik pertama ku ieu. Suntik pertama mau sehari sekali atau nabi sehari 2 kali. Ya. Hari keduana doping ku ieu obat cacing. Hari kedua Hari kedua teh pasien obat cacing di sore hari. Tapi puasakeun dosis heula. Dosisnya 1 mili per 10 kilo. kilogram berat badan. Ya, nanti di hari ketiganya karos wabimanya apa rutin gitu mah tak aya selang. Alhamdulillah sih nu karos Jadi 3 wabimah. hari berturut-turut aya selang. Iya. Harus Sehari sama 2 kali. Kadituna Ya. sehat. Ya. Suna kumata pangna diberi obat cacing terakhirna. Jadi kan ieu teh kanggo proses pengobatan. Pengobatan heula ieu teh kan hari Ya. pertama. Tah hari pertama teh namun rada ngurangan mah ngurangan tah eta teh pasti kan. Si penyakitna teh. Tah upami hari kaduana di pasien obat cacing, di hari katilu di pasien ieu deui. Entah ieu teh upami si domba tos mulai sehat. Jadi moal koang teuing si badanna karena kadoping ku obat cacing. Gitu. Jadi obat cacing hari kedua saatos disuntik anu Ya. tilu ieu. Ya. Kayak diselang deui ku suntikan deui eta. Ya. Oh gitu pemirsa. Ai suban teh geus 3 kali berturut-turut karek obat cacing. Henteu. Henteu berarti diselang-selang. Ya. Naon pangaruhna obat cacing kana eta? Kana batuk. Obat cacing ya faktornya kan serogenya batuk teh bisi aya cacingan ongkos. Makanya di pasien obat cacing gitu. Aya anu batuk tina cacing. Aya wae. Aya. Aya wae. Terus naon deui tah selain eta? Nah, upami tilosin Tirosin. teu ngangge penstrap nya. Tilosin ieu kanggo gejala. Upami gejala oke lah ngangge tilosin itu sembuh. Misalkan batuk pertama hari pertama kedua oke lah ku tilosin pulih deui. Cuman upami entos parah si dombana di pasien tilosin ya kebanyakan kan di orang-orang ya moal sembuh sih Sembuh. kurang. Tirosin mah ieu mah umumna kanggo flu batuk, Ya domba nembe gejala gejala di hari pertama kedua gitu aya tos bubulanan gitu mah ya tos kronis gitu. Nyata kronis mah ku penstrap. Nah, ku ieu pemirsa anu kronis mah nu geus berbulan-bulan mah. Nah, catat ilmu Kang Eko alhamdulillah bager dibagi-bagi. mangga wae da diajar. Barokah, manfaat ilmuna. Karena begitu terangna naon teh awal kan terang sareng AA kan nembe tiasa kikieuan. Tuh pami diamut kitu mah naon sih abdi mah saran obat kieu da. Itu lumayan. Lumayan. Ini tilosin teh lumayan ya teh. Ieu teh lumayan pemirsa hargana teh. Cocok obat cacing Obat kan di cacing lumayan. 1 liter teh di hampir 1 liter 300-an lah. 500-an. 500. Abendasol. Dibayar mah semangkos kirimnya hampir 5,5 600. Nya tuh. Ini jarum suntik. Ternyata lamun beres nyuntik ya dibersihan deui apakah suntikannya bisa berulang-ulang dipakai. Tina domba ieu sakit batuk kronis. Ya. Suntikannya dipakai lagi ke domba yang lain kumaha perlakuanna. Tetiasa. Paling model nu tadi kan ieu teh nu tadi teh kan disuntik ku ieu domba nu nembe dongkap teh. Nu itu. Nuhun. Teh dibersihan ku abdi langsung ku alkohol disterilkeun. Nah, disterilkeun kanggo naon sanes kanggo diangedi tapi kanggo di
dibuang. Jadi suntikan bekas domba sakit, misalkan ngobatin batuk kronis, dipakai ke domba lain, resikonya tinggi. Resikonya tidak tinggi. Boleh dipakai lagi. Jadi 1 kali pakai. Ya. Di orang kan lain. Lebar. Kan dari posisi domba ieu domba dongkapnya, kayak inu sakit lah. Ai kapayuna dukanya karena perjalanan mungkinnya. Ya. Cuman ayeuna mah abdi ninggal teu sakit, ya udah masih aman masih aman sih gitu. Tilu suntikan kanggo 5 ekor gitu masih aman. Cuman upami misalkan anjing pageto batuk, ya paling abdi nyuntikna 1 suntikan baru ya kanggo hiji domba. Jadi 5 suntikan, anu baru. Terus nu baru gitu terus diangge nya bersihan. Sterilkan ke alkohol namanya dibuang. Nah, eta pemirsa jarum suntik yang nanya nih, kumaha jarum suntiknya bisa dipakai deui atau henteu? Tah jawabanna resikonya tinggi teu dipakai deui. Karena penularan bekas domba yang sakit, takut ada penularannya, cepat penularannya. Oke, wadahna khusus kieu. Kenapa tempatnya harus khusus begini obat-obatan? Ya memudahkan lah. Memudahkan, jadi model kan nyimpen jarum suntik di dia padahal ya tadi cana keluar gitu khusus di dia, jadi aya wadahna gitu sih. Sanes kanggo disuntikan kanggo domba sanes oge gitu. Da abdi kan ngayaan obat-obatan dia meskipun awisnya kanggo domba pribadi gitu. Kecuali aya nu naros ieu domba gering tah pasien ieu di mana masana sok lah di mana. Tapi lamun aya nu manggil mah ieu digendongnya. Sok aya sih digandong di Salena biasa ya teh jimat sekarang sekali nyuntik coba lebih mahal dong mati batan nyuntik jelema tuh di traktor di traktor di pasihanana we abdi mah asal kegentosan obatna nya ada digunduk-gundukan ada obatnya mau menang beli mahal. Ini menjaga sterilnya Kangnya untuk menjaga steril supaya terjaga kebersihan lah. Obat naon wae teh? Iya nanti malam. Kamari di grup aya nu naros. Sok. Gatal-gatal cenah kan di taros oge ku abdi gatal-gatal teh naon? Ternyata skabies. Nah, skabies abdi sok ngangge marsitin obat skabiesna. Terus ditambihan penstrep. Langsung dexamethasone. Jadi tilu hiji deui multipit disuntikeun opatanana sareng ditambihan ku ieu Aquades. Tah upami aya nu terang Aquades jadi kanggo nyampuran ieu Pormectin mersitin obat aya Pormectin aya mersitin kandunganna mah tintinan sama ya intina kanggo skabies keneh lah. Skabies kene kuris tintinan mah upami teu dicampuran ku Aquades ieu teh terlalu abdi mah kental sareng kanu dombana karos pisan nyerina panasna nyekrekna gitu. Gitu. Makana tambihan ku ieu ku Aquades. Mersitin cara nyuntikeunana masuk daging atau kan ieu mah masuk dagingnya. Atau saluareun daging sajaroan kulit. Ya, saluaran daging sajaroan kulit. Berarti di mana tah nyuntikeunana biasa? Posisina teh di mana anu kuris teh di mana misalkan umpama di ngeunu punduk. Berarti orang kedah caket-caket di daerah dinya. Nyuntikna teh diciwit heula. Diangkat kulitna langsung masuk kan? Jarum masuk saluareun daging. Sajaroeun kulit. Nah, kitu pemirsa khusus eta kuris. Kan ieu nama masuk daging sama. Ya. Unggul hiji khusus kuris. Ai di urang saseurna kan ai kurisna tinu bebokong umpamana ai disuntik tinu punduknya jauh atuh penyerapanana engkena. Jauh penyerapanana. Makana upami ieu punduk tah nu kuris berarti orang di dieu nu caketna. Jadi cepat. Iya. Sareng penyuntikan tetap sabaraha kali eta teh nyuntik? 3 kali. Selama 3 hari berturut-turut. 3 hari berturut-turut. Bade sehari 2 kali. Penyuntikan bade sehari sekali mah enggak. Kumaha raosna misalkan ada orang teh yang irit. Tapi kan bae lah udah pasti cager misalkan obat nya mah enggak. Abdi sekali 2 kali sehari 2 kali penyuntikan nyobian.
Bade nu sehari sekali nya tengah kantos nyobian. Yang penting mah ulah culeos nyuntikna da abdi darahkeuna gitu. Terbukti kamari si Raden kuris cager Sabulan. garing deui morolok deui. Bukan sebulan kurisna jadi eta mun menjalani mah komplikasi lah. Komplikasi pertama teh bilak nyeri mata. Terus Orok. beres eta orap. Beres eta kuris. Kuris teh tinu bawah tanduk teh lain punduknya, punduk gitu nya Ya. aja teh beheung teh nih. Leher luhur leher atas. Leher. Pindah terus nepi ka tukang lah. Teh kabujur. Nepi ka bobokong. Beres si bobokong kanu dada. Bisul beuneureun Nya. muncul orang mah. Nah, nya beres sih. Makanya enak normal deui si Raden. Jadi dijieun praktek ke om Praktek ya. mangpang mengpeng da Da aya teori obat bungkul meureun ari teh dipraktekkeun mah bingungnya. nol Kumaha? bulet Nol bulet. Nol bulet. Makanya si Raden abdi kangtos naros ka antu kan si Raden gegen teu Nya. di akalan deui keur ieu kan bae da eta senina pak gitu. Nya. Resep pokokna Ya, pe resep coba. pokokna mah. Jadi lamun aya domba sakit, gering harus berupaya teh pakai belajarnya, pakai praktek. pakai praktek iya. Ya. Karena lamun aya domba gering teh pakai praktek. Pakai praktek pe. Nah, Daripada yang make praktek domba batur wah dicarekan. dicarekan tuh pemirsa. Kumaha ieu teh nyuntik domba orang tapi cageureuh teh wah. Lieur. Oh, lieur. Ini cobaan kan domba nyalira we. Tah gitu. Saran ti abdi mah gitu. Terakhir saran masukan nasihat ke para pemula anu mulai belajar ternak domba anu manggih penyakit berat. Ai berat teh karena terang model awal abdi kan domba Kembung tak apa gitu. abdi terus do kantos abdi ngalaman ning domba teu nyatuan selama 3 hari. Nah kan bingung kumaha deui kan harus kan ka kumaha ya domba beres cenah ku koneng ku ieu alhamdulillah dicobian jadi ke nganggo pemula mah ulah isin-isin si abdi ge da di saung tani mah pan urang teh dulur urang teh makana eta ning saratanana keluarga besar saung tani Sarang selain ulah isin teh gitu sama-sama belajar. sok da abdi ge da abdi teh isin nemong-nemongkeun di danau da sok mun aya nu misalkan lain gitu carana anu skabias mah sok mah enggak ada orang kan diajar Nah, saring Saling-saling ya? ilmu, ya sharing saling-saling ilmunya pengalaman. saling-saling orang Nah, kan gitu. saling-saling. Da upami orang teh nu ngoreksi berarti orang teh ieu teh benar atau salah gitu. Sok wae. Iya. Sareng ulah sieun karena kan raosna di keluarga saung tani ieu kan tos wadahna tos jelas atuh gitu. Nah, Wadahna gitu, tos pemirsa. jelas. Jadi tetarang domba janten tarang da abdi genol ieu atuh. Meskipun ayeuna isi di dinas peternakan kan eta ngarti mah da lieur abdi gitu kan. Tapi anu yang kasar mah ku praktek nanya gampang. Teori mah terus kepala gitulah. Tapi kan ai praktek nama terus ieu mah nyuntik kieu Asalna mah cos. Nah, cabe domba teh kekerjetan cabe cek batur ku ieu kekerjetan. Nyengsol kan kulit. Kan bae da teh teu dicarekan. jadi carikan domba sorangan. Kan bae. Ya gitu pemirsa, hatur nuhun Kang Ekonya. Mun sami-sami Karena ilmuna, pengetahuanna, pengalamanna terus dibagikan ke pemirsa termasuk obat-obatanana pemirsa. Jadi ulah sungkan-sungkan untuk belajar karena bisa itu karena dibiasakeun. biasa itu karena tadinya kapaksa. Nuhun. Nah, bisa kudu bisa pasti bisa. Tetap semangat, salam sukses. Naon eta? Ieu kanggo perangsang, kanggo domba-domba anu bajir. Bajir, perangsang birahi nu hese beger. Ya. Nu hese jadi aya penyubur rahim teu. Nya ieu. Oh eta. Eta. Stron. Nah, Ya. Cuman nyuntikanana di kelamin, Di kelamin. betina. Di Dekat kelamin. kelamin atau langsung ke kelamin. Kan pulpa tapi puntennya kemarin bahkan Saya perhatikan Iyalah. jadi panjang deh. tadi kan tempat keluar pipisna lah Tilu gitu. B. Nah, tadi dia nata Daerah Tilu B. gitu. Puntennya sanes jorok ya mah. Sabaraha kali
sekali nya 3 kali langsung talk chair. wah si buntut Gitu pemirsa. gitu Eta mah ilmu terakhir anu teu apal karena birahi-birahi doma. tapi ge Anu sami hese, makanya hese. ayo sok orang sasarangan diajar dia mumpung wadah naik sama tani makanya masa dia teh raos Karena Sanes- cuma bibit. sanes Udang payunan bibit sanes cenah ya. pemirsa. Ya gitu. Atos panjang Terus panjang teh kan nya panjang teuing kayak beak keun kontena deui kan ari ka dieu ngalongo kudu aya deui obrolanna. oh iya siap Salam ngarit pemirsa, salam sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah Sang Maha Pencipta selalu melindungi kita semua, para pejuang nafkah, peternak domba semua. Jangan bimbang dan jangan sedih, karena jalan ini adalah jalan berkah. Walau penuh liku dan perjuangan yang tanpa kenal lelah. Jangan menyerah meskipun gagal menghadang, jangan berhenti, teruslah berlari, karena kesuksesan di depan telah menanti. Tetap berikhtiar, tetap berusaha, dan jangan lupa selalu berdoa. Berserah kepada Yang Maha Kuasa, bersyukurlah atas nikmat darinya.